pangaral. Oh, nyara anu teu arah kos kieu wae hirup teh teu bahagia pisan. Nempokeun batur mah heueuh ah geus. Aing ngarah ngomong mah puguh heueuh jadi ngomong teh urang ge ngomongkeun we salaki. Jadi dorakan. Geus sakieu buktina. Heeh, nya kumaha atuh nya urang. Heuh, emang kapaksa urang mah rek nyata diserahkeun we lila-lila. Hah? Ulah pamali. Apa si cepotna di baruang wae. Masalah meunangkeun di jelema kumaha meunangkeun meri. Ye, mendingan ka meri. Mendingan meri euy. Kendok-kendok. Meri mah eta. Hai gitu. Ah, naon si Awon sok aya ih. Urang ieu we ya. Urang nyinden ieu we. Nya tong lagu India, lagu Cina sagala, lagu-lagu urang mah biasa. Lagu Sunda ge loba atuh teu kurang. Lagu naon? Oh, lagu Sunda ge naon. Rek Sunda pop, rek Sunda klasik kayaknya. Sunda pop kumaha nya? Eta si Jebrak pisan teu. Kurang. Naon? Lagu pisan teu lagu India. Lagu India apa ieu model ieu? Oh, eta maneh sugan maneh mah beda kata-katana. Oh, bisa. Ah, sia mah upah bisana mun. Ai tadi kai ngajak. Lamun dia ge loba mah bisa gua sangsara. Ayo upah bisa nanaon nyabir-nyabir. Ah, kumaha Oh, alokna eueuh deh hayang nyinden teh lah. Sok urang hiburan ah. Urang nyinden. Lagu naon we lagu mah bisa wae mah. Kudu puguh atuh kudu sakoleunana. Oh, lagu ieu zaman ayeuna kitu tah. Mun urang nyaka diri moal beunang ade di anu bager anu sayang saderek di mana-mana anu mana surupan lain eta. Terus. Heeh, surupanana. Oh nya. Besing besing salah nya won. Ah eta. Kumaha carekna ngejoda kumaha Mang Ewon anu sayang da kuku bang barabera. Kumaha carekna nempo da kuku nembe pedepa. Geura urang dia anu bager, urang Bandung, urang Jakarta, urang mana? Kuhadian. Pokokna pokokna kembali bapana leuweung geura urang Bandung, urang Jakarta, urang Pereret, urang Sumedang anu mana? Kadieu geura. Rayuan pada dilayangkan lian mah tadi ngalaga. Iya, iya, wariana. Kembaweran uturi baik leleuweungan bae. Balai leleuweungan bae. Lagu teh laku diri bae bae jangan bae jangan bae. Geura jang hewan anu bager anu sayang anu seriaya. Dengan bae. Sarena di sisi Eva. Geura ujang ewon di sisi Eva. Sarena di sisi Eva ya balon di rame. Iya, iya. Bukan iya, Lain harian teh siga nu keuheul. Paling kina ke rumah sakit. Iya, siga nu keuheul kitu harian teh. Makanya kurang cerep. Waduh, kamu aya naon? Bakal aya nu manggil di rumah tangkulu. Aduh. Ari nyamat teh ulah gancang-gancang teuing nu buka tepuku gitu. Oh, apan-apan eta teh ambeh loba nu nambal kitu teh. Ah, bari loba nu nambal, loba nu nampil. Jam. Hah? Tah, tingali tah. Aya naon? Na plastik tah ieu nya. Na plastik si Kang Musteng. Aduh, nah, Kang Musteng mere rejeki tadi na plastik ieu. Dina plastik bodas ti Kang Rama. Tah ieu ti Jang Saswa. Mending balalageun ya Kang. Ti Jang Boim anu plastik itu tuh nu koneng. Tah pek bukaan ku maneh hiji-hijina plastik. Tah anu ti Papa Beni aya. Ti Pak Haji Taufik Faturrahman. Jeung ti Geger Sunten. Jeung ti Pak Haji Taufik Patuturun Sirah, Patuturun Sirah, Faturrahman. Ti AA Laksana tah ti Soekarno Hatta Buah Batu di rumah makan bisi ijem dek dahar kadinya nyimpang ge nya. Oh kitu. Heeh. Mayar moal. Hah? Nya mayar atuh. Heeh. Ari ti Kang Suyud merena. Ti Kang Suyudana mereka kumul. Ngahadiahan ka ijem. Heeh, tah ti Kang Rama mah, Kang Rama mah jauh ti ti Lewo, bisi rek nguseup ka itu maneh. Heeh. Hah? Perkutut. Dinya ti Nusantara. Heeh, di Kota Tat. Alah, ampun aing. Ning barokah hadiah nya Kang. Lain eta bukaan plastik anu hideung naon teh bukaan? Nu hideung heula nya. Heuh, eta eta. Nang tisa ieu nu hideung. Hah? Tadi Kang Musteng sok eta buka. Eta. Ya. Ieu geuning beye-beye. Kang. Kang. Naon nya? Ieu beye geuning. Heuh, naon teh teh? Kang. Ai diberi hadiah ini kan heula geura ge. Sok buka tah anu kitu naon ngaranna? Beye hejo geuning. Rupana hejo. Naon? Get, teuingan dog kebo. Lain belegug. Eta mah. Eta teh lukut.